Woi. Mending nyaro HP wae. Ini barusan ninggalin oge. Daripada nyawa HP, mending ayeuna mah ulin ka mana kek daripada nyawa HP wae. Itu. Woi. Hey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Arurang ti kelompok tilu menang pancen bahasa Sunda ngeunaan wisata anu aya di Karawang Selatan. Cekidot. Ayeuna teh urang arek ulin ka salah sahiji wisata anu aya di Karawang. Aya urang ayeuna jeung Mang Bayu. Jeung terus aya deui Yeni. Nah, eta. Terus aya saha ieu? Sela aya Sela. Hai. Terus ya aya Cindy. Ieu aya Ela. Terus ieu Pindi. Jeung ieu hiji deui aya Rita. Oke nya ayeuna urang arek jalan-jalan ka salah sahiji wisata nya. Tuturkeun pokona mah. Yo. Kedeung. Urang can kasebut jeung urang Rega heuh. Yuk arek ka mana yuk? Ka mana ya? Ka Puncak Pinus. Puncak Pinus. Yoi, Mantap. Saat tos persiapan, arurang langsung angkat nggunakeun sepeda motor. Itu parkir. Perjalanan di bumi ke Puncak Pinus lumayan jauh. Arurang ngembengna aya babaturan anu katinggalin. Terus ditungguan, tapi telah langsung angkat deui neruskeun perjalanan. Akhirna arurang tos dugi ke tempat tiket butik kembar Puncak Pinus. Harga saorangna nyaeta 10.000. Sareng parkir samotorna 5.000. Jalana anu goreng, tapi Rega jeung Bayu malah maksakeun tepi ka parkiran anu di luhur. Anu lain mah ngarojek, ongkos saorangna 10.000. Baik. 2. Santos meser cai, lajeng arurang langsung nanjak ka luhur. Jalanan anu batu doang, gigir katuhu jurang, gigir kenca jurang, nepi ka suku ngaderegdeg. Aduh. Ayo semangat. Sudah 3. Kedap di tepi euy. Balik di dia turun dan turun 5 kilo. Capek pisan euy. Aduh. Bisa lebay teh capek oge. Biasa wae. Tapi enak anak lebih. Tapi anu itu dah. Iya. Tiket. Capek pisah deui leumpangna lumayan lah sekitar berapa menit nanti handap. Aya Pisan tebi. Icik mana mah? Aya 15 menit lah lamun ti handap ti parkiran terakhir tepi ka dieu mah. Sampai Pinus ka hiji. Tepi ka Pinus ka hiji teh 15 menit lah. Sakitu. Capekna lumayan. Kitu tah jalanna kitu. Di dieu seueur pisan tempat kangge foto-foto anu sae. Saentos foto-foto arurang, langsung neruskeun ka Pinus anu kadua. Sabenerna tos capek, tapi penasaran, akhirnya lanjut. Sadayana di dieu teh tempatna teh alusnya. Kan sayang teh di dieu
di Anggona jadi anu teu bener teh ya. Di Angge. Kangge tempat. Yang mana mah jomblo. Aduh, puncak hiji tos kalewatannya ayeuna urang lanjut terus jeung babaturan kabeh lanjut terus ka puncak 2 jeung 3. Nu ka 3 berarti puncak anu terakhir. Ya. Tapi ya cai tos arek sareep ya. Komo itu tuh si Ela tuh. Itu mah kieu we nginum terus. Nge-save 2 galon tadi, aduh. Jigana di dia masih aya ieu nya naon teh anu monyet-monyet karitunya binatang. Aya sugan. Anu sok di kelas itu kan. Tongeret. Tongeret. Hah? Masih tabida. Lumayan. Ternyata seueur oge anu ameng ka tempat wisata ieu. Endahna alam nu dipika cita kadeureus sadayana di kota Ketali itu. Itu kaduan euy lumayan ini murah. Bluetooth ke dia. Kuring bak jadi Karawang. Yeay. Iya, lokasinya di mana, coy? Pinus kedua. Kedua. Tapi sayangnya ieu teh tempat foto-fotonya taya. Oh, belaku ah. Iya, Beneran. iya foto-foto tuh, itu Ya, foto-foto tuh. Maksudna Di ditu tuh. foto-foto anu. Langkung sae kanggo nyaangkeun emutan. Ayeuna cuang ka puncak katilu ya ka puncak terakhir. Nah, itu nya. Sekitar aya 100 meter mah ka puncakna. Woi, dagoana tuh, woi. Ari lokasi puncak Pinus teh di mana, coy? Jadi puncak Pinus teh ayana di Desa Ciptawargi, Kecamatan Tegalwaru, Kabupaten Karawang. Jadi saya mau mangkat di arah Karawang Kota, pas di perapatan Pasar Loji teh lempeng. Pas geus lempeng teh aya Plang. ya plang puncak Pinus. Tas saya mun teu nepi berarti teh nyasar. Ya, heuh Teh atuh. teh nepina ka tungtung lemur Gunung Bubut. Eta lembur saha tah? Akhirna arurang nepi oge ka puncak Pinus anu katilu. Sanajan leuleus, lesu, leklok, letoy, langlayeuskeun, campur aduk lah pokona. Tapi sadayana kabayarkeun ku kaendahan alam anu aya di bukit Elah, kembang elah. puncak Pinus. Aku marah sana teh ka puncak kumaha sana. Hah? Rasana kumaha teh ka puncak euy. Kayak turuna kepikiran can. Kanggo kota Karawang. Tips anu can pernah ka dieu hei. Kudu ngarasaan ke dieu kumaha rasana sayap sagalon guys. Pokona mah kitu, kudu we. Kudu ka dieu. Kudu ngarasaan Kudu ka gitu. dieu nya. Ajakan kabeh babaturan maneh can pernah ka dieu. Bisa menurunkan berat badan. Kayak turun Ieu gitu. tah ieu siap 2 galon. Langkung sae kanggo Santos puas di puncak Pinus anu katilu, akhirna arurang langsung turun. Daya mangtos katingali rada muruh sih. sareng sae rupana kuring bak jadi Karawang. Karawang salaras natos katingali mega asrina mugi sing enggal. Tonggal luhur ka pegung kan, heeh. Tapi rame kalau ge pan. Pilih kita sudah datang mah. Cobaan. Apa sani suwe? Hujan ya Allah. Ya Allah ya Robi, hujan. Duh. Yo itu gede deui ga. Demi Allah tidak sepisah deui. Aslina tadi hujanan di luhur ka pegung. Tuh basuh tuh. Tuh, Mungkin sadayana ieu mah. basuh tuh. Jaket dia ngitaian tuh. Nah, aslina. Ka pegung di luhurnya kumaha daek ke daek kudu turun da bisi hujana gede di luhur, da di luhur geus saung jadi langsung turun tadi ke tempat parkiran terakhir.
Turis. Pokona wisata nu aya di Karawang Selatan endah pisan. Salah sahijina Bukit Gebar Puncak Pinus. Ulah nepi orang Karawang sorangan can pernah ulin ke tempat ieu. Sakitu wae vlog di kelompok 3. Hatur nuhun anu tos lalaje video ieu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taya bandingna kanggo kota Karawang. Kanggo kota Karawang. Mommy shark, mommy shark. Asik.